Diserahkan memang nak gampang. Gampang, aku tanya pada ya. Awak izin salaki mata bisa ni awak. Ya aku dah diizinan atau? Tau ayat, tau ayat. Pamimpin balenghan loba kene hirup nu jalujur geus umum tong loba catur gaji sabulan mahikeun rasi kodak. Nah itu kan akan pamajikan teh kudu bisa nyuruh tarimakeun kana gaji salami. Selamat dunia akhirat. Eta nodarep bentuk gitu sing inget ari marana dunia mah pandang masa sampean sarua pangkat aku berkuasa teu nanaon sangsara lahir manu penting mah beunar mati sukma hate nya dan itu Kang abdi serahkeun pengantaya kasenangan sebelah Eli sulalu luasan naon kasalahan akan tuh tingali istrina paletnan tapi tuh tingali istrina pamimpin mas rencem imah agreng sawah nangaplak mobil mesi pang anyana kesakan ninya buka pemajikan teh panasan saha nu ngarerapkeun panas panasan Kang abdi mah aya ka hoyong teh nya teh lain teh nya teh aya ka hayang mah lah bicarana atuh biasa-biasa sakabe pamimpin balenghar dekat loba kene hirup nu jaluju geus umum tong loba catur gaji sabulan mahikeun rasi kodapur barukan teh gampang geus main balik wae da kudu aya izin salaki simut digadekeun
macan urang hirup henteu beunghar tiis jeuli herang-herang panon muji syukur ka Pangeran mulus rahayu salamet dunya akhirat.